Ya, alhamdulillah wa syukurillah kersaning widi ti Gusti Nu Maha Suci Pangeran urang sadaya Allah Subhanahu wa taala. Ilere sekolah. Anu teu weleh-weleh ngalimpahkeun nikmat ka urang sadaya salaku hambana euy. Sok sanajan abdi beungeut beureum. Nya. Tapi mangpaat ayeuna geus harga bawang beureum teh keur mahal. Eulah. Naon urusanna? Tukang bahasa jeung kang leuteuk kadeukeutan aing. Maksud panginten Bapak Cacan Uning apa? Kumaha ieu ya, teh aya naon asal reueus jang? Aduh. Ah tong reueus-reueus Pak dasar selising. Ieu urang ciwi deui Pak, sareng urang soreang. Kumaha cenah lamun eta mah? Amoeng, amoeng, amoeng. Syukur cu. Euleuh, kulah. Bapak ngaros bagja nu taya pabadana jang euy. Pingah ka giri-giri amarwat. Naon panjanten pingah teh Pak? Heeh. Kahiji bisa riumbung pulung bongkok. Ah nama kayak ngaronyok. Da teraos bongkok kungkul mamuhun manya melengkung jika nurineuh. Lain eta si dewa lah ya rambutan eta mah. Maksud dewek bungah teh. Nepikeun kaki wari nu maha kawasa teh weleh-weleh mah parian nikmat. Leres kula. Panon jeung awasna jang. Ceuli jeung dengena. Hate jeung rasana. Irung jeung pangambeuna. Atuh irung jeung pegekna. Kana wujud Pak mohon. Tong kana wujud Pak. Alah. Heeh, kieu jang. Kumaha cenah? Ah, beda kolot geus beda ka aing. Nah. Beda euy henteu ngarespon. Naha? Aing teh geus tobat. Tobra. Emang bapa teh kamari-kamari teh ka urang teh jiga nu ngewa. Pedah naon ngewa naon? Beda urang selalu play. Play ari play naon? Play teh on. On. Jadi play on. Nyeta jang. Si gareng geus insap. Si laing dawala. Nyapa? Kumaha? Oke cepot maneh panggedena jang. Kudu jadi turus jang euy. Terus naon nih bapak terus kacang terus bonteng Pak. Tong ka mana-mana sih. Kawasih ngomong jang kolot keplok sih teh. Heeh jadi contoh ke adi-adi maneh. Omat euy, ulah nepikeun ka kacrumus karena barang-barang terlarang. Tah, naon kumaha terlarang teh? Aing terido nu jadi anak sok ngahakanan helm. Eta mah atuh puguhan. Geuning kitu batang heureuy pada teu lucu bawa teh mun. Baseuh, baseuh. Baseuh Pak kulkas Pak. Kawas si dawala ubah heureuy teh kitu Pak kulkas Pak. Nah, sok ka mana meni wae teh. Alhamdulillah. Engekeun kolot keur ngomong teh tah. Maksud bapak teh kieu jang. Cea. Ulah abong-abong urang. Geus kadeseh oge euy ku pangaruh-pangaruh asing. Nya. Ngan kadeh keukeuh urang mah budayana budaya timur jang. Leres kula. Ulah nepekeun ka kontaminasi. Oleh hal-hal yang akan merusak moral anu teu sapagodos eujeung urang selaku bangsa Indonesia jang. Nah, komo urang selaku Sunda mah nya kula. Komo urang selaku Sunda. Anu beunghar ku budaya jeung senina. Bahasana oge. Bahasana kitu tah. Alhamdulillah. Maksud bapak kumaha tujuanna teh Pak? Keukeuh bapak kalintang bagiana. Lain hayang dibere banda. Ku ningali budak bapak calageur bageur oge. Kalintang bagiana jang. Ya muhun wa. Bandungan tah. Justru kieu ye jang. Bapak teh boga anak, boga anak, boga babaturan. Boga babaturan. Anakna teh geulis. Saha eta teh? Kade, kade saha? Cek ieu cenah. Bogoh kasih dawala. Malah sia. Kadang-kadang bingung kumaha si cepot. Oge kumaha si gareng. Kekek bak tong ngarasa tong ngahrian abdi bak. Satia bak. Saha cing saha ya Neng. Uih. Aya naon bapak? Ah, Gusti Nu Ageung bapak. Tah ieu. Amuing. Dawala. Eta indung tere si cepot eta. Eta nepi ka balik kitu hulu. Sing gagilekeunan ya hulu. Gagilekeunan lah. Hancir. Anjir. Hancir Pak kunaon teu? Ieu teh lain pamajikan si Kumis ieu teh lain. Eta jalma anu pikeun meureup, geus meureup tingali. Dipangkeun abdi. Wulandari. Wulandari. Papanjangna Wulandari naon? Ya, ya kadang-kadang dari Sunda. Kadang-kadang dari Solo. Abdi teh nyaeta milari picodoeun. Picodoeun. Bisa lakiin, namanya akan hadiri abdi. Oke, janten imam di kulawarga engke pemeh di padangkeun ku maha kawasa. Tah ieu jang. Tah, geringan. Ieu teh si Nyai ieu teh
diparebutkeun ku kampungna. Uih, ku kampungna, ku wargana. Usa kampung, warga kampungna. Tapi keukeuh nyeta hayang ngabogaan calon salaki teh anak bapa. Anak bapa. Tah, tingali sok sia. Alhamdulillah dobat. Kabita teu pot. Lain kabita deui euy lan boga pamajikan ka wasi Neng kieu. Rek naon rek digumahakeun. Can modar mah mal dikurebkeun ku aing. Duh, Neng nebangkeun ieu Mang Cepot cun. Semuhun tos pada kenal sin. Abdi tos terang Imang Cepot, Imang Dawala, Imang Gareng. Imang Gareng. Ancir aing sudi ting boga pamajikan kitu. Nah sudi ni sombong kitu. Amo aing tegaplek gawe anjir dek di papan naon ni sate. Aing mah kan bae sang sok kenacan teu geulis oge. Nu penting mah hirup aing mah terus terang. Oke, jadi imam di keluarga aing. Balik sih mun deukeun lalaki jadi imam mah teu seteh. Geus ka sanes ieu ye Pak ye. Ngomong-ngomong Pak, dina wengi ieu teh kasumpingan incu-incu bapak ieu teh Pak. Amoing, saha teh ajang? Dewala jelaskeun ku cai aing. Jelaskeun biasa naon ieu teh ieu incu-incu bapak adik-adik SIM kuring. Di mana cenah? Di dunya padalangan Pak. Alhamdulillah ngaraos reueus ngaraos bagja. Alhamdulillah. Generasi penerus anu ngangkat darajat leres masyarakat Jawa Barat khususna. Nyata dina bidang padalangan jeung pawayangan gitu. Alhamdulillah. Amoing heuh nya syukur ngarasa bagja cu. Leres. Tapi bapakku naon bar bapak tiga dengar wajong padahal di deke jadi dalang atuh Pak. Resep geuning kan kawas dorado lamun semanggung teh sok babarengkes. Adeh. Manggung ka kampung toge di dibere balado entong. Kusi kumis harita teh euy. Malihan mah Pak ngaraos bingah nu taya papadana. Di antawisna nu janten narasumber wengi ieu teh Cep Gilang dalang muda. Lajeng aya Cep Dani oge Cep Najrul. Nya. Di antawisna Cep Gilang teh kapukur naik ka disepitan naik pad hibur ku abdi Pak. Alhamdulillah. Jang. Anak saha cenah teteh Jang? Da bapa nama goreng patut Pak. Kumis we ciga pager kabupaten wa wuhun roncom dapat ngan papa itu ngajak gelut we ka abdi teh wadah. Asli dah teteh asli. Ngan pas papa tadi mah ku abdi teh ajak gelut. Wih. Kumargi mere sangu ketang. Kan entuk lama dianyuk cenah nanti saja cenah kitu nanti lanan cenah kitu. Jang sok atuh bagiakeun ku si Laing Cepot Dawala Gareng. Sok atuh. Bapa ngaraos bungah nu taya babadana Jang. Ah giri-giri amuh. Rehna geuningan ti kaum milenial. Anu resep neuleuman seni Sunda terutama dina seni padalangannya. Leres pisan. Sumuhun dah ku kituna pamirsa oge panginten teu parantos panasaran. Parantos teu sabar hoyong uninga saha cenah nu mana Cep Gilang teh manawi tong ka mamana tetep pancek dina pidangan sampurasun balarea legek on badminton di mana-mana di kampung jeung di kota badminton keur suka-suka panglipur mana badminton di mana-mana di kampung jeung di kota badminton keur suka-suka